Angin peting ngahiliwir mapai lembur, sora ketok tilu mirik lengkah nguluhur. Di tempat ieu saksi sajarah Banten, geus digurat ku tapak para karuhun. Gunung Karang nangtung agung jadi saksi, sora adan jentalu ngahiji dina ati. Tanah Jawara, tanah para wali, warisan mulia moal pudar nepi ka pati. Oh karuhun Banten abdi nyuwun pituduh, sangkan iman jeung tekad moal kungsi ngajaga lembur, ngariksa sarakan, ditinggal luhur kerana inju jaga Pasundan. Bedog Banten herang nembongkeun kawani, debus jeung pencak penciri agungna diri. Sunda jeung Banten ngahiji dina getih, moal luntur ku mangsa moal sirna